Bismillah masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat illa farajallah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil azizil hakim. La haula wa la quwwata illa billahil azizil karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Allahumma barik fi khalaqta wa hadhihi jami'a ya Allah. Allahumma barik fi khalaqta wa hadhihi jami'a ya Allah. Allahumma barik fi khalaqta wa hadhihi jami'a ya Allah. Wa hadhihi al-qarya ya Allah. Wa hadhihi al-makan ya Allah. Wa hadhihi al-balda ya Allah. Wa fi hadhihi al-mujahadah ya Allah. Allahumma sallimna min afatid dunya wa azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin. Ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin. Ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin. Allahumma barik lana fi auladina wa zawjatina wa talamidina wa la tadurna wa la tadurrahum wa wafiqna birrahum fid din wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, wabil khusus kesepuhan Sohibul Wilayah anu isim kuring dikehormat mugi Allah dimuliakeun. Para jamaah masjid Babul Jannah, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah membukakan pintu surga. Amin ya rabbal alamin. Papunten jenengan ya laki-laki sehat sehat. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin dipayun orang sami-sami manjakeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu Maha Ghafur. Oke, kita kantun sholawat wa salam mugia penuluran ketuntunan alam wastana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kita kantun orang sadayana anukum hadir di majelis anu mulia. Mudah-mudahan hadirna orang sadayana di riungan majelis akan masjid anu mulia. Mudah-mudahan orang mesti jadi majrur dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Enten Pak ari riungan jami dina tempat anu mulia anu tadina teu disebut mulia oge ngadadak dimuliakeun. Coba aya ibu anu
hadir anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak anu hadir anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nasabah tempat anu mulia cobi anjing tepang pasang. Si ibu kamari dimuliakeun ku Allah. Moal. Si akang eta anu dimuliakeun kamari teh geuning wajangan Cianjur. Moal. Jadi tos aya eta majrurna kitu. Nah, mudah-mudahan ini kemuliaan teh sing parah di dunia dugi ka akhirat. Sedangkan di mana-mana orang lamun hoyong kabuka babul jannah pintu-pintu surga syaratna kahiji kudu mulia. Kan sebelum mulia kudu maot heula. Siap mau pupus badai pupus sieun pupus teh aku mau ke surga aneh padahal ke surga syaratnya kada pupus yos yos badai rahat tuh anehnya dia taruh ibu yang ke surga oyong kan syaratnya kudu pupus alim aneh tapi dah kan neraka oke syaratnya sama berupaya baik neraka tah pupusna orang mulia disebut syahid insyaallah babul jannah anu dalapan terbuka mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Itu nang sakiran di Jakarta. Sekian. Luar aja. Alhamdulillah. Lain dia teh ngolom teh dengan dadakan. Ya. Ngan rada curiga ari nang dadakan teh lah. Beda aja di awal-awal gitu. Cepol kadang dompet panyesaan. Dadakan. Tapi mudah-mudahan dapai lauk emas oge nu raos mah sanggup fordan paisna dadak ngalimat pasti sate dadak ngalimat mudah-mudahan si ngalimat ngupingkeunana pokona mah dua syarat hoyong hasil ilmu mah kahiji teu kengeng ngobrol kadua teu kengeng sare penyakitna eta lamun talab ilmu di majlis dikir di majlis ilmu manjala manama fil majlisil ilmi faqad khaba min rahmatillah jalma anu sare nutan we lamun sadulurna tina sare ngobrol sabab ngobrol jeung sare teh eta teh bukan rumi bukan bisa da sabab teh eling kabeh jalma sare eri jalma ngobrol teri nu ngobrol teh anggap sare nu sare anggap baceo faqad khaba min rahmatillah lapur moal hasil ilmu moal hasil rahmat Allah moal hasil maghfirah Allah cangkang dulu nya ari sakali mah ngobrol jadi masalah salah ngobrol ai kitu mah penting mah marahatoskeun deui. Jadi pusatkeun we satu titik dina karabel. Ai di wangi naon ajengan roti. Malam Senin. Oh ente samun nya. Bakuna mah samun ngan sakieu ieu teh mahasiswa teh. Alhamdulillah. Da biasana aya raja aya mah samen jang anu sakola. Pan sakolana di dieu saminggu sakali. Wengi Senin tah raja mur teh samen rek dibagi naon? Lain jauh. Lain dibagi wajib. Dibagi sertifikat bahwa ia teh lulus mahasiswa tahun ke-1, tahun ke-2, tahun ke-3. Atas teh kamu talab ilmu tegasna sakola
menang 80 tahun boga 80 sertifikat berani sebarang kali boga sertifikat nantang tanganan horeamnya hari ngawas mah kenailah penting mah kurang niatan ulah aya niat dina mana teu hoyong tolak ilmu termasuk di masjid ya teh da masjid teh kan berenang bumi orang sadayana Baitul Quli mukminin bila hoyong terang bila hoyong meninggal bumi orang bumi Islam bumi orang mukmin asli masjid salah dihirup upami tos pupus mah bumi teh ngalih ka mana ka keboan disebut naon kuburan anu itu naon atuh kontrakan eta mah da kege bakal saya kontrakna bea ahli waris aya di mah moal aya saepna lagi ieu hartina tong teubi atuh tong teubi di majelis taklim di majelis zikir sareng masjid-masjid etaklah bumi sejati bagi orang yang mukmin. Jadi ka masjid teh iraha ti budak teh kolot lain ieu mah datang geus kolot aya gitu aya sarua urang pamari kaget gitu sim kuring di Jepang itu sami aya kuduna mah wau jeung masjid teh ti mimiti budak istamji pan sok diajar wenanya ikro tah teh ngawuhan parahkeun terus kita kolot terus misalnya dirinya kudu wawuh deui teruskeun ti mimiti hirup nepi ka maot ka masjid teh ari ieu mah datang-datang ka masjid geus nya kitu teh nya anehnya karena memang itulah tantangan hidup resiko hidup bagi orang yang beriman mah dan antara daya ke masjid oke ujung-ujung digubur gue saya teh kemana ke masjid udah gona lamun keur salat hangkang hareupna anu tolong ulah we itu imam dihareup teh saya tah saha si masjid ulah we itu pangtu banget teh imam ge biasa sok panghareupna berarti teh nyahun sudah hayang teh panghareupna wayahna imam itu kan gitu ya salat mayit tak ulah sampai ka kitu jam mah mulai ka ayeuna tah ieu teh berkah nu mata dihayakeun we peringatan dina sataun aya 2 kali kan peringatan Isra Mi'raj peringatan Maulid Nabi memperingat jadidu imanakum urang teh teh tambah-tambah deui anyar-anyar deui memperkuat deui memperkokoh deui akidah keimanan teh utawi geus melempong berai deui we berkahna bulan Rajab berkahna bulan Maulud biasana sok ada rempah sok ada rami gitu mudah-mudahan urang niatan sehingga tolak ilmu di dieu lillahi ta'ala mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngalungsuran rahmat taufik hidayah maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala taala mah budaya hasil tina berkah Rajab tina berkah hari-hari anu kurang sok anu aktivitas amalkeun sok dibaca nih kalau mau hari kelana Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan wa filana junubana mugi Gusti ngaberkahkeun sasi Rajab ngaberkahkeun sasi Sya'ban adugikeun ka sasi Ramadan sareng mugi hampura besar sadaya
hayo dibaca ngademan masjid can kene kana pangaosan can kene atuh bohong balik lana teh gitu tak balik lana teh jadatul khair kata Nabi jadatul amal fil khair nambah-nambah amal anu sae ningkatkeun amal ibadah eta disebut barokah. Ibu terang barokah teh ini barokah teh gitu budak hiji namahan jadi dua barokah majikan hiji namahan jadi opat berkuh tuh ini sirik ulah kikituan teh ulah gitu padahal simpul tidak nyari tahu buat barokah teh berarti payung salat teh halus seperti Arjuna. Kembali dari karena pokok masalah kulantaran ayeuna urang dina saat tujuh memperingati Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangtosna panginten pada maklum tur kauninya urang benehi hasil tina Isra Mi'raj teh naon sholat hari kawinna sholat sabaraha waktos 50 waktos sabaraha rakaat 100 rakaat kawinna gitu sholat teh ngan upami ayeuna urang dipidamel teu sababiakan jeung Rasul mungkin diringankeun ka Allah Subhanahu wa taala repot moal aya aktivitas sehari-hari hampir 25 menit sekali lah beduk teh 50 waktu sekali. Alhamdulillah we ditafid bukan dari Allah Subhanahu wa taala nya diparukeun ka Rasul sareng ka umatna hasillah salat 5 waktos 10 rakaat kawinna 10 rakaat dilaksanakeun di kota Mekah hijrah ka Madinah nambihan bilangan rakaat salat janten 17 jadi sekarang dia sami kene can aya peningkatan masih kene budak coba terang tes salat 5 waktu kayak dia salat duhur kadua as katilu kaopat kalima hari salat subuh di dia sakarakaat 2 laras mau ditambahan mau hanya kalau mau ditambahan diri itu mah bisa 4 rakaat subuh teh kata 4 rakaat 2 rakaat qabla subuh 2 rakaat fardu pan anu sama aja kasih kana subuh qabla subuh fardu berarti subuh teh 4 terus enak ngejalanin 4 rakaat terus opat jawab duhur salat duhur jadi sabaraha opat kene mulai tamihan aya nu genep aneh-aneh teh alhamdulillah aya anu 8 untung kita 20 pinter deui minimalna genep anu sae mah 8 rakaat bahkan cenahnya 8 opat qabla opat ba'daan fardu opat wah mantap yang minimal atuh ayeuna ba'dana gitu terus asar sebarakaat opat ini fardu opat terus qoblana aya 2 aya 4 berarti maksimal salat asar teh 8 rakaat setengahna tidinya genep rakaat jadi qobla asar bedanya 2 rakaat asarna 4 terus ayeuna maghrib sebarakaat maghrib pokokna 3
tamihan atuh sing aya hasil teh ngarajaban keur matrekok kan gitu rajaban lagi dari lisan tapi salat terus sieun dan memang hasil salat teh dina bulan Rajab gitu. Nah, tamihan ta sabaraha rakaat ada 2 rakaat mana ieu teh sunat nama berarti 2 rakaat qabla maghrib akan nabi 2 rakaat ba'da maghrib dan jumlah jamnya 7. Jadi anu daya kamu sholat maghrib teh 7. Nah, eta sakitu eta aya peningkatan. Ayeuna lamun teu dikitukeun kira-kira daek teu 50 waktu hari tata kamu ditugaskeun repot. Eta dina masalah sholat anu pokok nyata dipadukeun 5. Naon atuh pilih aya anu pertarosan tiba heula urang can apa naon hartina sholat, naon maksud jeung maknana hakikatna sholat. Kan paribasa sholat hari sholat teh naon pokona kitu we jawaban teh ngan memang cek ilmu fikih mah muqtadaun bin takbir wa muqtadaun bin taslim nu dimimitianana Allahu akbar anu takbiratul ihram teh diakhiri ku awe salam eta mah menurut syar'ina eta ngaran salat ieu mah ngaran salat secara hakiki. Ari sholat teh dicanak tina lapan wasilah kata Nabi wusul artina nyambung urang teh panggaduh tugas ti Allah Subhanahu wa taala. Naon tugas pertama sholat di mana mimitina cek Allah wa ma khalaqul jinna wal insa illa ya'budun. Ieu ya'budun teh ibadah nu mana nyaeta anu kepalana ibadah as-sholatu rasulullah ibadatin eta sholat tah ieu sholat teh wasilatun baina abdi wa rabbi. Ari sholat teh mahalul munajat baina abdi wa rabbi. Tempatna munajat, tempatna ngadegeus, tempatna ngerkes, tempatna usul, nyambung, tempat curhat lah. Cek bergerak KBG nama. Jadi sholatnya tempat curhat antara si hamba dan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang di sholatnya curhat, bercakap sama Allah Subhanahu wa taala. Maka di sholat dididik diatur ku ilmu fikih ieu praktekna lamun secara salat syariat ieu aya di ge salat secara hakikat tah ieu praktekna. Mun ulah kamudah kana salat secara hakikat syariat heula duit asupkeun jeung hakikatna thariqahkeun amalkeun jadi we amal saleh disebut we muslim anu sejati orang yang beriman gitu. Jadi nembungkeun tempat curhat. Sedangkan kayaknya di mana-mana lamun makhluk geus hese kayaknya kurang disandar dicurhatan loba wae niku wae geus langsung di Allah curhatna lewat salat paribasana ibu geni upami seueur sametan hoyong kabayar dagangan hoyong laris ini sok lupa kamar orang salatan tuh geuninganan ceurik we heula can naon tamu geus ceurik salat heula ulah salat dari ceurik nih sampai salat heula munajat ka Allah Subhanahu wa taala kes ka Allah curhatkeun ka Allah ku salat naon sok sebabna salat hajat teh salat nuang WA salat aja teh salat WA lah itulah Allah Subhanahu wa taala gitu. Tah didinya we salat teh sigeuna kamu urang boga pangapunten ya ka Allah ulah ciri dina salat dai ciga hadenya kade wah hebat eta salat jadi wah omong eta salatna keur sujud pika ceurik
teh wik padahal mah jangan kecepet terus cengkata adina sujud teh teuing kumis ngelap kalau aja jadi lamun salat bari cerik makruh hukumna lamun ingat kasarian tidak membacaan salat kecuali ngamaknaan kana bacaan salat tuluy we katarik jiwa urang kumaha eta bacaan tuluy urang nangis tah eta mah afdol eta ciri urang dina salat begitu teu dan berarti kan dipake teknik begitu coba sholat geus beres kakarap ya Allah nah kakarap titik nah ngasih itulah pokoknya mah minta kami toha diberi minta kami nantung diri kata tangan tidak tapi saya itu diwalkan Gusti so kayaknya berbuatkeun cai mata jeung leho-leho gadinya tangna Allah resep padinya cek Allah iya hamba kami sabab as-salat mahalul munajat bainal abdi wa rabbi didago-dago tika mari mana supaya oleh datang ka aing kalakah kadunungan ciri hanas hakku hanas ciri kadunungan dibere henteu nyaha ka Allah keun cirikna geus beres ka Allah cirik datangan dununganana ageun kurang baliknya orang bentarnya mun urang boga pamaksudan ka hiji jalma datang heula ka manusana datang heula ka jelmana nyang-nying ditolak carekan ceuri dewe akarak salat kawa bebeja cek Allah tibalik meuneh mah ka kami heula datang ceuri jung sampeurkeun jadi sakitu tara dibaliknya tah ini digantosan kitu carana kitu ka Allah heula bebeja tawakal itu ka Allah Subhanahu wa taala sabab wasilatun bainal abdi wa rabbih teka di antara salat tah lamun tos paham paneureunana ku hajengan setempat ustaz ku kiai sok dibahas eta mah bagian aya bab fikihna dina rukun salatna pembatalan salatna pamakruhan salatna berenang dibahas wajangan setempat kantos dibahas kantosnya tuh ayat saksi tak lamun teu aya saksi ajengan doraka ajengan setempat doraka teu karana bejakeun hukum salat secara ilmu fikihna buktina tanya we jamana kantos inget henteu henteu bener nu berarti geus pernah ngarenya gitu yang kurang mah gitu tekniknya gitu ngan ajengan bebas gitu ngan usahakeun tingkatkeun we dirinya dina masalah salat bagian sahih ngaki batalna kakara asupkeun metodena salat secara hakiki coba lamun salat ayeuna ngobah tentang salat secara syariat jadi barengan jeung secara hakikat monoyon dia penting kade seperti ayeuna orang pan ilmu teh anu wajib urang ayeuna diraih tilu ya ilmu di alam dunia mang puluh juta warna ilmu tapi ingat urang boga tugas teangan kewajiban ilmu tilu rupa tong lieur ilmu teh wah kali itu buat kali teh cangat nu pokok tilu hiji ilmu fikih kadua ilmu tauhid katilu ilmu tasawuf eta pokona belajar ilmu fikih tadi ku ajengan setempat berebet wis beres dirinya tingkatkeun di ilmu tauhid berebet tentang apa itu iman sifat wajib di Allah mustahil nu wenang sifat wajib di Rasul mustahil nu wenang tuluy asma Allah perlu beres dirinya asupkeun kana bab ilmu tasawuf tiluanana wajib hukumna lamun teu doraka
contoh ari ngalap ilmu fikih wajib teu? Wajib. Ngalap ilmu tauhid wajib teu? Wajib. Ngalap ilmu tasawuf wajib teu? Rada caweran dah sebenarnya ngejawab ilmu tasawuf teh. Tasawuf mah jika ada yang harapan nangis juga antiu. Jadi wajib ilmu tasawuf. Enak lamun jelema fikih unggul tadi barengan jeung tasawuf bahaya jadi pasal. Mantapako bila tasawufin bahwa tafasako wa man tasawuf bila tafakuin bahwa tajandako. Haji ilmu fikih unggul tadi barengan jeung tasawuf asik artina kete lamun fikih bab syariat tasawufna teu diaji mah menang ganjaran beak ganjaran lahiriah. Ganjaran sholat mual aya, ganjaran puasa mual aya, ganjaran ngaji mual aya, ganjaran sedekah mual aya. Lamun teu dieusian bagina ka ilmu tasawuf, pamageuna ganjaran teh ilmu tasawuf. Berarti lamun pamageuh ilmu tasawuf berarti wajib meureun. Itu wajib ilmu tasawuf. Dan ilmu tasawuf seperti kumaha anu ngaharamkeun speaker lain. Ayah sekedar diharamkan hari pemajikan buka 20 banyak lain. Jadi sampai karena lain tartiban tina ilmu tasawuf eta mah bagian sifat kawarnian ti ahli tasawuf. Aya urang teu mampu banyak teu jadi masalah. Singkeun ge tarang Imam Sobeker singkeun teu pernah dihirup ngalap Sobeker. Anu Sobeker sing geuring contoh sakila kan ke urang lebatkeun ilmu tasawuf kana ilmu aya syariat salat. Jadi pilih aya anu ngabahasakeun tong pilueun tasawuf segala rupa jangan bantrak eta mah kudu geus ajengan mama buya geus jabat ge 7 meter. Ari ilmu tasawuf diwajibkeun ka kiai itu ilmu mitilu teh diwajibkeun ka umat muslim. Urang muslim lain nu satu wajib gimana mimitina kudu nambah heula masantren ngan kulantaran beakeun bekalna jang di dapur sawareh jeung budak sakolak sawareh beakeun bekalna teh inget-inget ka pasantren mokokna di imah keun bae aya pasantren sanla saminggu sakali eta pasantren terakhir. Sok minggu dia pesantren aya ajengan kudu nanyakan asli yeuh. Sok kompak itu di dieu kompak. Aduh kayak curiga jujur simpulin mah spot we kurang bongkar coba aya naon atuh ieu teh. Jadi ieu teh kudu babarengan geusian nya komo aya akhir zaman para ajengan para kiai teh geus wafat beri tuna ajengan anu geus ngalartikeun bidang ilmu tilu tadi parupus pertanyaan di masyarakat bab ilmu anu tadi butuh rek nanyakeun kasaha datang ustadan datang ustad kedok datang ustad cemen datang ustad badut untuk masantren gitu. Tan kitu bakal ngaruksak pelaturan agama disebut ustad su ulama su khawatir mumpung ngarayakeun kesian. Jadi orang perlu saling menghargai. Contoh di antara ilmu tasawuf teh kan seperti kieu hukum tobat, tawakal, haom, juhud, ridho, ikhlas, syukur, mahabbah. Mahabbah dikrul maut, ikhlas jeung Quran itu. Eta sok ditarak, eta kurang. Ilmu eta taraknya ya baik ngan atuh dajang kolot eta mah nya. Dajang ajengan ya eta mah tasawuf teh ulin bantak-bantakeun. Tah kitu ilmu tasawuf Quran. Jelema anu bisa tobat, ngamalkeun tobat,
jelema anu paham kana tawakal, paham kana haob, paham kana sifat zuhud, kana sobar, kana ikhlas, ridho, syukur, mahabbah, dzikrul maut 10 sok Imam Ghazali. Eta we heula 10 praktek kula kasulang taufik 18. Bisi lieur mah eta we ngan lamun lieur kene dianggap sabab ilmu tasawuf bakal dihancurkan ku anu 10 disebut teh maksiat batin, nu tadi mah ibadah batin. Ilmu tasawuf ibadah batin. Tasfiyatul qulub anil uyub, ngabersihkeun reget-reget kokotor-kokotor nu aya dina mana eta tasawuf teh. Keun bae kesepet karaoke, hek bae boga HP ke, hek bae boga TV asal bisa diatur. Itu atas eta kitu. Tasawuf teh itu tong leuwas namanya ya orang ngaji tasawuf hayu lah kitu. Gitu jawabannya. Ulah kau mau dipacot. Sabab kita bakal aya ngalawan namun tidak ajar ilmu tasawuf mubin 10 bakal dirongrong ku pamaksiatan batin. Di antaranya naon? Sarahul kalam, sarahul ta'am, bodoh, hasud, ujub, riya, takabur, hubul dunya, hubul jahi dan lain sebagainya. Osok tidak harus gitu di. Ulah eta mah racun. Sarahul kalam racun, sarahul ta'am racun, hasud racun, godok racun. Tah penawana kuno tadi tobat, tawakal, haob, juhud, ridho, ikhlas, syukur dan lain sebagainya. Eta ilmu tasawuf. Torikokeun amal jalankeun beres dibangke dina salatna bakal bener, bakal ikhlas, bakal naik derajat dina salat syariat, engkeuna bakal asup kana salat hakikat. Berarti salatna geus lain make syariat bae, eusina salat syariatna gerak bacaan batinna tasawuf. Salat bertasawuf ngaranna, di mana jalma geus salat bertasawuf engke ieu si salat bisa dibawa diamalkeun saluareun tina salat. Sok disebut cing bisa salat maneh sami can geus arti can. Kudu bisa salat sanggeus salat hartina salat syariat teh bawa maknana maksud tujuanana nu di dieu tah keluar diamalkeun jadi we amal soleh. Jadi salat teh ku amal soleh praktekna. Ari dina syariat mah salat teh aya ngantung, aya ruku, aya sujud, aya diuk. Tah ieu hasil tina nangtung, tina ruku, tina sujud teh bawa kaluareun salat praktekeun jadi amal hade, amal soleh karituna. Can paham kene, moal kapan da can kerjaan mah tina nangtung. Patoskeun tong. Siap diamalkeun. Tingkatkeun geus berapa puluh tahun urang rajaban hang potongna ayeuna ieu. Ulang tahun Rajaban barulah pi acan satahun Kangjeng Rasul hijrah. Nah, nya Kangjeng Rasul pan anu diikeun bisa ngarajeun teh acan satahun deui hijrah ka Madinah. Ayeuna 1440 nya berarti umur salatnya potong setahun. 1443 tuh urang jeung salat teh kalau kena umur salat gitu tah ayeuna urang can paham kene lain can paham kene teh acan we meureunna dipaparin pas waktu anu tepat tingkatkeun. Jadi engke nilai derajat salat urang beda jeung derajat salat budak. Contoh dina syariat teh lah nilai potensi sholat murang kali sareng sholat sepuh sami moal. Budak tah culkeun bandingkeun nilai sholat urang jeung sholat ajengan sami moal. Nah maka moal. Masa lu kitu? Rukuna kitu ajengan. Subhanallah ajengan rukuna teh ada yang gigir gitu. Henteu. Naon anu ngajarikeun beda derajat.
Darajat dina salat ustad jeung darajat dina salat jalma awam. Menang jadi perbedaan. Jerona aya hakikatan, aya tasawufan jerona. Aya tauhidan batinna, mata geraknya ilmu fikih syariat ge beda berpotensi. Urang adu jajaten we jalma bodoh jeung jalma alim. Lain adu perang lain, ieu mah darajat, ieu mah gitu. Bedana antara jalma awam jeung jalma alim nyaho ilmuna hiji banding 700 derajat. 700 tikel, 700 lantai. Urang mah di dieu tahap hiji dasar. Ajeman mah tingkat ke 700. Kitu tah. Yang minimal-minimalan teh ajengan tingkat ke 700, tingkat ke 70. Panghanapna derajat ajengan dibandingkeun jeung derajat awam, nu awam mah di lantai ka hiji, si ieu mah lantai ka 70. Aya deui 700, aya deui 7.000, aya deui tak terhingga, masyaallah. Seperti orang ningali bentang ka 7 we, di langit ka 7. Jauh derajatna. Itu dina secara hakikatna. Ieu di mana meunang jadi kitu? Contoh deui dina jasa, dina badan bandingkeun cokot we ajengan pang alim-alimna. Blek abuya misalnya. Atawa mama nu montok cokot jelema bodoh montok bisa ruang. Sarua montokna bedel kabeh sami teh jerona. Sami peujitna sami teh. Juga ajengan mah rada hejo-hejo gitu. Wah, iman awam aja rada pecah-pecah gitu kan. Jantungna sami. Sapertos ayeuna urang salat mama sempur sareng salat urang. Sami teh. Di mana gantungna teh? Kalau bagaimana bedana? Salatna mah sami syariatna mah. Ngan naon anu cek Allah menang jadi derajat tinggi, jerawana aya tauhid. Jerawana aya tasawuf. Jerawana aya hakikat. Sabab pandi haji dipraktekeun di mana dasar cerita di tilu-tilu fikih, tauhid, tasawuf ditorikohkeun jadilah ma'rifat. Maka wajib urang ayeuna membekali membentengi diri tina mimiti ilmu syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Tah, keun heula ayeuna singkat kata ayeuna dina masalah kurang ieu keun heula lewat heula salat secara syariat beres, dosa utama kurang, usolina babacaan geus beres. Lebetkeun kana salat secara hakikatna makna gerakan tina salat. Ada salat itu kan gerakan. Di samping salat gerakan kan aya bilanganana. Keun heula tong dibahas sadayana ada martabah panjang ting. Urang canak tina gerakanana salat teh anu bangsa fi'liyahna. Dina salat kawas tadi. Dina lamun dina rukun fi'li dina syariat dina ilmu fikihna rukun fi'li aya sabari jadi dia bisa beda gitu dicanyu rukun salat jadi rukun salat itu 17 moal tamani mah disimpur mah rukun salat 18 naik eleh jadi nyanakna lain dina sabina salamun aja tapi sah bae. Jadi rukun salat kami pasiakeun bade anu 17 mangga 14, 12, 13, 17, 18, pang tinggina 18. Bilih bade tamihan pilari 2 deui. Ka ustaz, naon 2 deui gitu. Mun 17 itu baheula gitu. Tamahan 18 gitu. Pas urang canyu 18. Nah, kan merenang anu 17 eta teh kan dibagi. Kan mungkin teh dibagi sepatah hiji sileur. Ditanya 17 rakaat, ditanya ayat 17 teh kaji anu sileur. Rangkum we dibagi we 4. Kaji rukun qalbi, kadua rukun qauli, katilu rukun fi'li, kaopat rukun maknawi. Paham? Teu ini. Rukun qalbi aya hiji, rukun qauli aya 5, rukun fi'li aya 6, rukun manawi aya 5. Jadi jumlah pas 17.
sapunten 17 di hayangna. Jadi bahasana eta we geus 17 diberena tah. Rukun kauli aya hiji, rukun kaulina aya 5. Rukun kauli anu 5 mana? Kahiji maca takbiratul ihram, Allahu akbar. Kadua maca Al-Fatihah, katilu maca at-tahiyat akhir, kaopat maca shalawat dina tahiyat akhir, kalimana maca assalamualaikum. Sekali segitu nu sasesana sunat. Dina salat teh sebenarnya pasunatan. Bisi lieur, geus kebalah teu nyaho sunat, penting wajib eta 5 sakitu. Dina nangtung 2, dina dieu 3. Hilap deui rekam atuh. Terus rukun fi'lina rukunnya rukun qauli aya hiji kata rukun qauli 5. Rukun qauli aya hiji dina hate niat. Rukun qauli 5 anu dieu teh ya. Ayeuna rukun fi'li aya berat dan kahiji nangtung, kadua ruku, itu gitu, pilih teh, pagawean, dudak pagawean, lamun kori, kata kori, bacaan, lamun kori, segitu ini, soraan jadi, nah, tapi ayah jarona, tapi apa ayah tapi niat, bisa yang jurig dah gitu, apa ayah tapi jurig gitu kan, padahal apa ayah tapi teh lain jurig niat, apa ayah tapi niat. Sekaya ini kata aya niat genap rukun fi'li tadi teh kahiji nangtung, kadua cengkat, kadua ruku, katilu i'tidal, kaopat sujud 2 kali, kalimana diuk dina antara 2 sujud, terus kagenepna diuk ka hayat akhir genepna. Nah, terus aya rukun manawi aya 5, anu kahiji tartib. Anu nyusun meureun anu sasesana, anu 5na tumanina dina ruku, tumanina dina i'tidal, tumanina dina antara 2 sujud, tumanina dina sujud 2. Segitu beres tah. Geus tah. Ayeuna tingkatkeun. Naon atuh dina salat kaya nangtung, salila-lila nangtung. Lamun eueuh hartina jang naon nangtung? Cangkeul. Dimimiti Allahu Akbar kumaha maca Yasin mah. Dina salat teh kan nangtung ge aya anu 10 menit. Maksud tujuanna nah ieu bagian hakikina. Tujuanna kan cek tadi wasilatun bainal abdi war rabbi. Yeuh salat teh curhat itulah. Ngahubungkeun diri orang jiwa orang jeung Allah anu nyetrumkeun diri orang jeung Allah lisan atawa hate dina hate berarti bab batin anu dibaca dina bab batin maksud tujuanana dina eta gerak naon aya hati nangtung hatina nangtung teh palwu utadalulun ari nangtung teh merasa hina diri gitu. Pernah orang dina salat asa hina teh diri teh asa teh jago wae urang asa pang cantikna pang gantengna pang beungharna pang pinterna wah bahaya salat bahaya kacau gitu mah nu matak di dina ilmu syariat iki lamun urang hayang bisa merasa merendah diri tungkulkeun 2 soca kana tempakan sujudan minimal teu balik keureum ka mana asupkeunana kana lisan dina batinna karendahkeun diri Gusti abdi teh hamba anu lemah teu daya teu upaya daeut mobil teh boga maneh motor teh boga pemajikan teh boga imah hayawan pantes maneh ngahinakeun ya Allah Gusti. Aduh, tapi dah senajan arek ngebeungar tetep urang mah hina diri. Tah ieu hina diri teh aya rasa hina berarti urang teh ulah dipake ngahina ka batur. Pake ngahina kana diri. Pan geus dididik dina salat aya tadalulun aya maneh ke kamari salat nang teh naon atuh. Pan tadalulun kudu merasa hina diri. Ieu pake sehari-hari gaul jeung anu ulah sombong, gaul jeung anu urang mah merasa lemah, urang mah merasa bodoh dan lain sebagainya. Engke bakal aya sifat akhlakul karimah. Jelema teh soleh disebut derajatna.
Kita tak merasa lemah diri. Ya Allah, rahmat hidayah upaya harta di Gusti. Benghar anu Gusti, sehat anu Gusti, cager anu Gusti, hasil maksud Gusti, paparing taufik rahmat hidayat Gusti. Pelantaran kabeh pamer ya Allah, berarti kurang teu ngaboga. Pantes teu lamun merasakan lemah diri kurang teh teu daya teu upaya, pantes teu bakal nikmat ngamanaan la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya, amin, kekuatan sareng pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Neunah dina salatna ampun gitu. Lain mikiran hutang di cari-cari nangtung sadar-sadar kok batur geus sujud nyeun nangtung keneh we kalawat batas kita disebut we kudu bisa salat saatos salat bawa sifat nangtung dina salat tadalulun di luar salat praktekeun mong salat hakiki can campurna tuwikeun aya ruku. Naon aya ruku, ruku tahandun, aya ruku teh merasa kurang teh naon henteu sombong. Kurang teh henteu sombong diri, henteu tawadhu. Tawadhu teh tungkul, lain dibere teu kada seteh. Tungkul jiga buuk menang. Mabuk lain tungkul tawadhu artina antara kasaluhureun kudu kumaha, kasanapeun kudu kumaha. Kitu tah kan berilmu kudu kumaha, nu berilmu kan bodoh kudu kumaha, timbul jadinya aya akhlakul karimah, saling menghargai satu sama lain. Anu beunghar ulah ngahina kanu fakir, nu fakir ayeuna ulah amok-amokan arah da eta beunghar. Ulah nu bodoh ulah nyacat ka ustaz ajengan ka kiai, sabalikna ajengan kiai ulah nyacat ka nu bodoh abong-abong. Ulah lamun masih kena aya sifat kitu berarti can meunang maneh hasil ruku secara hakiki dibawa di luar salat. Can bener salat mamelan. Balikan di salatna. Lamun wali mah batal salat itu. Untungnya urang mah wali long. Bali hakim gitu, urang bali nikah bali ge. Kitu tah. Menghargai satu sama lain hablum minanas tah itu carana. Anak kakolot ka anak ulah abong-abong gitu. Terus ayeuna geus beres ayeuna orang paham tina ruku tahaddumun kakara aya sujud 2 kali. Sujud takhasyu'un. Takhasyu'un teh khasyah. Khusyuk lah gitu. Nya aya ngaran-ngaran khusyuk secara syariat mah pikir, nu penting ingat kana babacaan bahwa berarti ke salat ke maca eta khusyuk ngaranna. Manu maksud khusyuk takhasyu'un khasyah rasa sieun. Khusyuk anu hakiki sieun, sieun naon? Sieun ujung. Pernah baris naon ka juri? Meunang dipikasieun aneh tuhur ge teu baraya lain ampur kecan pernah kenalan ge teu ting saha ngaranna ting di mana alamatna teu nyaho ngaran-ngaranna acan engke we datangna teh sieun teh di poek padahal mah kita dimakan setan teh masyaallah berarti sujudna kosong pasangkeun kasieun teh ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan versi lamun aya di manusiawi beda. Aya sieun ka Allah kumaha carana, sieun ayeuna kana panyakit jeung musibah kumaha carana, sieun ayeuna ku garong ku bangsa kumaha carana, beda praktekna. Rasa sieun teh ayeuna sieun ku panyakit manusiawi, syariatan atuh berobat. Meunang terjadi masalah eta teh hasil khosyah ngan tetap syariat dokter hakikat Allah. Sieun ayeuna ku musuh, sieun ku rampok, sieun dikadek, sieun dibaledog, lumpat atuh. Meunang terjadi masalah, hindari jeung manusia mah namun sieun ka Allah, madeuketan Allah. Kamu orang merasa benar-benar sieun ka Allah Subhanahu wa taala lain ngajauh di antarana urang hidup keur loba galau
kosieun ka Allah tapi kana salat itu, kana ngaji itu, ibadah anu sejenah itu, atuh lain sieun nantang ada Allah. Tah rasa sieun eta lah, sieun di antara cara rumusna. Kieu dipasang rumus anu singkat. Pan aya khosyah rasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sih? Paling gitu pertanyaanna. Kudu make sieun-sieun ingat urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan yang jawaban jelema, mana ngomong itu tingkat jelema satu mata di jawabanana. Contoh umumna lah, jangan umum. Pangna maneh wajib kudu sieun ka Allah Subhanahu wa taala, musok pas dipake dina salat sujud di atas sujud, opat ke rumus. Hiji sieun dicabut taufik, hidayah, rahmat, maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Hiji eta. Sabab urang diberi taufik maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab pamer Allah bisa bae hak nyabut kan eta pamerna. Sedangkan namun dicabut taufik hidayah jelema karina dekan kedua. Eta cirina. Jelema dekan ibadah ngaji salat bos beak dekan neraka. Dicabut teh kalau. Nah, pasangkeun ka sieun ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Gusti tapi cabut teh taufik hidayah nu pantes ka paringkeun ka abdi, mun cabut. Naon urang. Kita kadua sieun naon siksa Allah Subhanahu wa taala. Siksa dunia, siksa akhirat. Siksa dunia cantik-cantik masalah, cantik-cantik musibah, cantik-cantik rahasia. Bisa apa terjadi? Sebab eta di dunia aya bener Allah. Tah kulantaran itu orang nu tah yang dirasa, yang dijaga, yang dijaring. Jelema ayeuna aya rahmatan lil alamin salim pika walasa salim pikanya ate. Di dinya aya pangraksa Allah, Rahman Rahim Allah aya di dinya. Lamun dicabut Rahman Rahim Allah, pasaya jelema. Ayeuna loba usum ragu geus secara hutan. Kanyaahna rahmatna, urang mah alhamdulillah. Batur weuh bae, urang entong. Itu tah sasieun eta. Terus yang dibendu ku Allah Subhanahu wa taala. Allah geus bendu geus cenah. Hancur kabeh tadi nabung perak barang saha. Tadina diduyakeun jret teh dihina. Kitu terus dan lain sebagainya. Eta lah tilu. Pasangkeunna hiji sieun dicabut taufik hidayah, rahmat maghfirah Allah, kadua sieun disiksa ku Allah, katilu sieun dibendu wa Allah Subhanahu wa taala. Tah pasangkeun dina bersujud ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi maha suci dan Allah maha kan maha mulia maha luhur maha benar maha hebat maha kawasa dan maha urang mah atuh maha deui tincakan tinu maha urang rahasia tina sujud. Nah geus beres rahasia tina sujud kakara tina salat aya diuk. Posisi diuk anu utama anu wajib diuk tahiyat akhir. Eta we termasuk memang dengan diuk antara dua sujud oge sami bagi rukun antara akhirna diuk antara dua sujud diuk tahiyat akhir. Nah beda posisi jeung diuk tahiyat awal jeung diuk dina tahiyat jeung dina kedua antara dua sujud beda ada itirosnya gitu tawaruk tentang ayat tawaruk aya itiros kan nya terakhir kan beda. Nah hatina naon menang jadi dibedakeun padahal mah bisa bae kalau sayat awal tapi katartiban kudu kitu naon sababna salatna rek geus pan tadi teh anu teh takbiratul ihram kebakaran geus kitu tuhan awe salat nah hirup urang teh bakal geus. Jadi gambaran urang hirup teh sakukuran salilana salat timimiti Allahu Akbar rosot lahir dewasa we itu terus ayeuna geus ruku nah masa pemuda masa remaja pemuda sujud masa suyuh tua terakhir masa kecap kecil tinggal itu pokoknya betul gak ada video nah eta tah baca tanya dirinya nyata tawadul lebih merendahkan diri nyeuna ngadiketan diri ka Allah Subhanahu wa taala gambaran dina salat tere assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Kabar kenca tutup usia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nusa inna lillahi wa inna ilaihi. Pasal-pasal kamu tadi dia dosa supaya orang kuat aya pangusapkeun. Ieu mah aya teu ngusap, tong diusap teh. Nah, kitu tah. Jadi kitu jawabanna naon sababna lah pokona dina salat kudu ngusap. Mana teu tere inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sieun usap aya motor. Tapi usap beres masalah. Sakitu tah. Umur urang teh mun aku ratusan puluhan tahun teh anu ku sabaraha menit. Hah? Dina ieu mah bilangan duniawi itu mah 70 tahun, 80 tahun. Wah, dina salat ukur 10 menit. Kumaha salatna gancang bisi kapan ya mah. Tereh waktu pisan nyerepet teh tenang cawe tahu. Tenang, tong burung khusus salat elong teu bisa usir teu bisa manahan tenang we. Allah akbar biasa. Tenang, nikmati salat teh dan urang, tugasna ka urang, dajang urang, engke supaya dibuka babul jannah, surga dalapan. Silahkan yang syarat kudu daek salat, bener salatna, bawa salat sardi ke jeung hakikina, kakarak syarat kudu maot heula, jung. Ka mana? Tuh begitu. Jeung saha ka ditu? Sorangan moal bisa. Pasungga mah bisa nyari sakumaha cerdas jelema jenius semua. Babarengan. Kana raga ge sami babarengan ulah sok-sokan jelema. Nu matak ayeuna naon sababna urang kieu alam dunya aya bersosialis, saling menolong, membantu satu sama lain. Ajengan kudunya kam jamaah sing hideung sing hormat nadin ajengan. Dan kita yang ditanya teh mau ajengan jauh, nu deukeut heula. Pasti heula nu deukeut, kaena geus ngariung-ngariung. Nah, didinya lah aya pamimpin-pamimpinna teu bisa nyari bola sombong. Palibasa kieu ka surga. Ajengan ge cantang tuh ka surga. Gampang sih teuing ngajawabna. Ka dieu mana ngomong gitu. Dijawab, kumaha balikan lain ngomong gitu. Pernah yang tadi itu. Ustaz can asup can bogo. Pintar ngaji, bisa ngaji, asup ka surga. Ka dieu ngomongna, hareup naon dia ngomong can bogo asup ka surga. Cek maneh dewek cantang tuh asup ka surga. Kumaha sia atuh. Nanya jawabannya lolos teh lepat teh non sabab manehana ngarecehkeun direcehkeun ya geus kuring nah memang ari kitu kumaha da ka surga mah teu bisa sorangan ajengan guru muntang ka guru Imam Syafi'i lompatna Imam Syafi'i ka guru ka sahabat Ibnu Umar lompatna sahabat Ibnu Umar ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpul urang di madhab Imam Syafi'i bau teu urang di Imam Syafi'i lain Imam Syafi'i tuh aku kan jeung murid-murid Imam Syafi'i bau teu eueuh deui tah risalah-risalahna warisan-warisanna nu baheula puna pesantren dibawa ka lemur eta Imam Syafi'i sogir tong nyalan Imam Syafi'i kafir heula Imam Syafi'i sogir wauhan heula. Memang syukur Imam Syafi'i saja dia memang tak penerusnya. Ike di dia tah gitu. Yusarul mar'u ma'aman ahabba. Ike di poe kiamat bakal dikumpulkeun jelema di poe kiamat jeung jelema nu diika cinta keur waktu hirup di alam dunia. Hari ibu cinta ka saha? Jika kacara ge insalati. Jadi kematu ulama. Man akramal ulama faqad akramani, man akramani faqad akramallah, wa man akramallah faqad jannah. Jelema anu cinta muliakeun ka ulama sabisa cinta ka Nabi. Cinta ka Nabi, cinta ka Allah, cinta ka Allah surga. Bagana akara babul jannah melongo. Kadang isinya dengan masih babul jannah di jalan kosong, lumayan.
Air lam benci. Man abgadul ulama faqad abgadani. Man abgadani faqad abgadallah. Man abgadallah fama wahun nar. Jalma anu benci, terhormat, mencaci maki ka para alim ulama, sami sareng mencaci maki ka termasuk kaduriahna marhabai kan jangan jelma anu benci ka ulama, kaduriah para habaib sami sareng benci ka saha? Benci ka Allah ka mana nyangsang di base camp, masantren apa saha guruna jawabannya pada kadinya pesantren naudzubillah sebenarnya ini mah santren ka malaikat ridwan bebas bunga-bunga nah itu jadi ulama jadi kudulah saling menghargai menghormati satu sama lain aya perselihan sedikit seribu dikit madulah hampura wajar baik aku tongsong lebih kau perpanjang wah sebaluas ben diohak-ohak nohak lu ahok diohak jaga lisan nah ya hikmah kumpulan tina bulan Rajab mudah-mudahan Allah mengucurkan taufik hidayah rahmat maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala nabi-nabi kami ilmu anu bermanfaat kami amal kini kurang mudah-mudahan hidup kurang ayat hidup Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan sampai maut husnul khotimah amin ya rabbal alamin rupina dengan sakit itu dalam cekap ulah kira-kira makin syabuntan para sepuh sadayana bi anallahu wal haq al kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.